tugas abang atos, ayah atos, kantun bunda. Iya mah cabe na oge, cabe fresh, sanes cabe non teh cabe kering. Cabe kering mah mentak kahuruan bujur. Mun teu. Sosisna. Teras. Non teh. Sekedik-sekedik we bunda mah. Yang seerti yang bunda mah cekap di oge terus pulang oh sedua wae tahu sakit gen atas cekap ayo wae barang gayam di siang naon wae ngamun kita lockdown teh janten hayang air wabrae bobo ma bobo ma kumaha cenah ieu teh nya kantun di bumbuan tuh atos asak asah cepet iya sebelak bunda atos janten tuh aduh ini uruinya sagala aya ah sakahoyong imamanya aya sebelak itahuan ngebul kene tuh sok atuh gerak dicobian resepna di bumi resep ala kadarna saaya-aya mang cobian geranya tuh kuahna bismillahirrahmanirrahim aduh manis segar tingali insyaallah moal kahuruan bujur da ieu mah cengekna ogen ngarendos nyalira pres kitu sanes sanes cabe kering biasana cabe kering mah sok panas di tenggorokan sareng sok kahuruan bujur muhun leres teh tasnya bunda bade ngak mam heula seblak hatur nuhun.